Halo guys, ketemu lagi bersama channel Mr. Sewot. Channel yang baru liris tapi pengen cepet hits. Aduh, gening gitu si tekasnya. Alah. Tengkeringan, teing. Sangkilan di kota kukuring teh. Kamingan dua kali di sasaran teh. Tapi anar we, balak doi, balak doi. Gara-gara balak ya. Beri jadi loba ke sawah, ngaruh, sakan ke pulakan. Asap emek di ala ubah tuh ayo tadi ala lebar bising ke monyet besok kuri mati dia kami ah baik orang ala ah astagfirullah gusti ya gogoda ai taun lebar jauh sing kumonya ai taun batur ah bae wes di alam mangap we uing teh monyet Naon ada si Junet? Ah, siapa nek maling cau apa sebenarnya? Luk itu mah udah tadi bareng pelajaran sama Hikmah. Ya, nah, mentang-mentang jarang ke sawah. Net, naon an maneh teh? Wah. Ya apa lepan cau ya nah. Nah orang alahan diem kamu cau benar ilain teh ya eta cau teh geus dianco-anco jang bahan keuneun si Kasja ka kota oke teh Junet benar apa jangan karapar mot lain teh kala cau ke tumben abeh sendiri aja masih Kasja ka mana abah bisa we ngalihkeun perhatianna teh ya Allah apan di imah teh aya si Kasja jadi inungna si Kasja teh teu bisa keluar teu bisa makan abah ka sawah cenah si Kasja teh leungit duit abah 10 juta benar eta teh
Kapan pas datang di kota teh harita teh si Kasja teh nuna dina deket walungan si kardusna teh hari pek teh pas ditiang di teh si gana mah palit meren ke bawah kecai aku ing cicing ta tadi oke di sisi solokan kio pak cugan ya kardus ngoloyong cugan jadi milik uing kan sama kali kilain wae julen apalah kilain mah cek tata hari cepat caur abang merenan cek di belum kita di saung teh belaanan ya ayeuna ku sabab geus kapangih ku abah nya wayahna bantuan abah ka sawah ku sabab indung ka si Kasja teu bisa bantuan abah manih si anu kudu bantuan ka sawah ayeuna mah pek ame teu dilaporkeun we ulah abah ampun ulah dilaporkeun bae hayu pira ka sawah hayu ku kuring dibantuan kuring ge dane ka sawah heeh hayu atuh urang ka sawah ayeuna bareng yuk tuturkeun abah. Abah, mana? Eta, di depan. Bener, Julen. Cemewew. Ayo, siap orang samperken. Si cemewew. Si mana, Julen? Si cemewew. Ah, Eta teh si cemewew. Julen, Eta teh si cemewew. Aduh, Aima, Julen. Yang mana, Aima, tau ningali. Ah, cuma ke Abah. Neng cemewew, nuju naon, neng cemewew, hehehe. Neng abah, ari abah barek ka mana? Rek ka sawah, arek kalongok babadeun. Ari pek teh bieu teh mah pangih jeung si Junen, di tukang biasa teh cenah mah pangalakeun caung ku abah. Tah sekalian diajak. Naon Junen? Cicing. Tentang cinta.
sugan pareng aya jodoh. Cinta kuring moal rek pupulasan, rek satu setia salamina. Nan ari abah biasa we neng cemewew nuju ngahayal. Alah Junet, hayu urang ini era duh ampun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ya tonton channel Nakis Terpemot. Tahu nanti antar. Ate, Tom Hilap ya. Tonton channel Nakis Terpemot. Terpemot. Channel Nakis.